Di mana moena a? Nah, itu. Tuh, ya Allah mani baretakeun ka dieu nya. Ieu panen nu emak ieu pare. Bu, sakali panen sok kenging sabaraha ton, Bu? Nuju normal ieu mah. Ai nuju normal mah kenging opat mah. 4 ton? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar baraya? Mudah-mudahan kabar hari ini kita semua diberikan kesehatan, panjang umur, dimudahkan rezekinya. Amin ya Allah ya robbal alamin. Hari ini baraya ya, saya mau berkunjung ke Kampung Cioga Kulon. Dan untuk perjalanan menuju ke Kampung Cioga Kulon, untuk jalannya luar biasa, sangat bagus baraya ya. Dan ini untuk corannya ini masih baru kayaknya baraya ya. Nah, sekarang sudah terlihat untuk lokasi rumah warganya baraya ya. Untuk yang di belakang saya ini baraya ya, untuk menuju ke lokasi perkampungannya, ini adalah perkebunan yang sangat lebat ini ya baraya ya. Tuh, kiri dan kanan tuh, pokoknya mantap baraya ya. Nah, oke. Waduh, asli jalan untuk menuju ke perkampungan baraya ya di sini pokoknya cukup diacungkan jempol baraya. Bagus-bagus, dicor sampai ke halaman rumah baraya ya. Oke. Oke baraya, seperti apakah suasananya? Pokoknya ikutin terus perjalanan saya baraya ya. Untuk bangunan rumah warganya juga di sini luar biasa, sudah pada ditembok ya. Ini untuk bangunan warga, rumah-rumah warganya baraya ya. Dan tapi saya tertarik untuk yang jalan ke sini baraya. Oke, kita lihat dulu ke sebelah sininya. Mungkin masih ada rumah ke sebelah sini juga baraya ya. Tuh, sampai ke kebun nyampe itu dicor baraya ya. Oke, kita lihat dulu untuk ke sebelah sini. Nanti kita lanjut untuk ke lokasi perkampungannya. Mungkin ini juga masih ada rumah ke sini. Oke. Assalamualaikum. Nuju naon ibu? Ya Allah, nuju ngala kapol. Oh, muhun ngiring ameng kapal dia ibu. Muhun, waduh. Kersaan bunya. Sabaraha na kapol sakilona bu? Ah, geuning sakinten pangaosna bu aya nya. Ibu ngiring silaturahminya abi. Ya Allah ya Robi, ibu. Muhun ngiring ameng-amengan kapal dieu teh mani baretakeun tempat bunya. Ya Allah. Kapol, kapol naon itu bu? Ah, kapol ieu we. Kapol bodas. Oh, kapol bodas eta mah. Kapol beureum. Da rupi-rupi eta teh kapol teh nya binya. Muhun. Pami garingna sabaraha bu ayeuna di dieu? Garing mah 60 pernah. 60? Di ditu mah bu 70.000. Muhun alhamdulillah dia mah sakinten pangaosna teh. Muhun. Benten-benten. Benten-benten pangaos pantennya. Kedah dibersihan heula kitu nya bu nya. Ari kapal dituna ibu aya kam, aya lembur eta teh. Aya ka ditu mah. Oh, teu aya. Aya. Oh, buntu deui ka dieu. Buntu muhun jalan. Ibu, tapi abi mah salut ieu jalanannya mani dicor saya ieu engal keneh. Engal ieu mah. Kasih naon. Nuhun. Mangga atuh ibunya. Mangga. Wilujeng, hatur nuhun Bu. Assalamualaikum. Aduh. Asli jalan di sini. Untuk pemerintahannya di sini memang luar biasa baraya ya. Untuk jalan-jalan itu nyampe ke halaman rumah ya. Oke. Nah, ini untuk lokasi perkampungannya. Insya Allah. Tuh, kan nyampe ke halaman rumah coran jalan dicor tuh. Parunten. Assalamualaikum. Ibu nuju naon? Nuhun. Kamana geuning mah tari tari iseun ieu teh ibu? Ka Karebon? Nuhun. Mangga atuh ibunya. Muhun ngiring ngalangkung ka palih dieu abi wios bu. Mangga assalamualaikum. Ya Allah, ya, ya. Oh bener. Terus dicor asli baraya ya. Untuk yang ke sebelah sini, Masya Allah tuh. Nah, ini, Cor. Oh, ternyata di situ juga masih banyak rumah, Wak. Baraya tuh ya. Oke, kita gaskan ke sebelah situnya. Oh, dan ke sebelah sininya mah sawah baraya ya. Tuh. Aduh, masya Allah, tidak ada jalan tanah sedikit pun untuk di daerah sini baraya ya. Yang ada rumahnya udah pasti jalannya begini baraya. Lihat jalannya baraya, ya Allah, ya Karim. Masya Allah, tabarakallah asli. Di sini memang luar biasa baraya ya. Nah, di sini untuk rumah warga yang ada di bukit itu sudah nampak terlihat dari sini baraya ya. Oke, sekarang kita prak-prakan untuk yang ke sebelah situnya baraya. Oke, kita gaskan. Bismillahirrahmanirrahim. Ke sebelah sininya ini sawah. Tuh ya. Nah, ini tikungan yang sangat melit baraya. Siut. Waduh. Oke. Sebelah sini sawahnya kering banget baraya. Oke. Nah, tuh kan tidak ada jalan tanah sedikit pun untuk nyampe ke rumah-rumah warga itu baraya. Asli bener. Oh, nah, ini dia untuk lokasi perkampungan rumah warganya. Aduh, mudah-mudahan warganya ada ya, jadi kita bisa silaturahmi. Aduh, luar biasa. Dan itu untuk ke sebelah kanan saya baraya ya. Dan terlihat dari sini ada rumah satu di atas itu tuh. Aduh, dan ini rumahnya sangat di betahkeun pisan baraya ya, menghadap ke sawah nih. Tuh, ini dia sawahnya. Nah. Oke. Kita lanjut lagi. Aduh. Masya Allah. Tuh. Waduh, ternyata di sini penduduknya banyak ya, baraya. Dan asli memang benar untuk bangunan rumah-rumah warganya itu. Waduh. Pokoknya mungkin ini mah daerah Sultan gitu baraya. Bagus-bagus, waduh, masalah. Waduh, ya apa deh moe, A? Di mana moena, A? Tuh, ya Allah, mani baretaheun ka dinya. Gusti Agung tuh baraya ya. Masya Allah. Tuh untuk lokasi rumah warganya di sini. Ibu mani getol sakitu panas. Muhun ya, ya Allah ya Karim, alhamdulillah. Garing sadinten ge ieu mah Bu, moe Pak RT nya. Oh, muhun muhun nya ditudung heula cenah baraya ya. Muhun kita ditudung heula. Oh, ya. Untuk nutupan panas cenah teh tuh ini. Hayang ninggal-ninggal heula atuh palih dina Bu nya, wios. Mangga mangga tuh palih ditu. Muhun tuh yo baraya ya, kita lihat dulu untuk ke sebelah sininya. Waduh, Masya Allah. Assalamualaikum, Mak. Getol mah panen teh hebat hasil ieu nya. Kumaha damang, Mak? Assalamualaikum, Mak, sehat? Ya Allah, bangun. Ieu panen nu Mak, ieu pare. Saleueur pare urang di mamanya. Alhamdulillah usum halodo ge pararanen. Alhamdulillah. Punten tetangga. Yo di abi mah nuju gagal eta teh mah. Kumaha? Ku urang geuning haridong tah kana teh. Kami di dieu ge aya nu kacau. Oh. Kare deui. Tapi sakinten ini aya ieu seueur nya punya. Alhamdulillah udah ada kadoan. Sakali teh kagawe deui. Pare naon ieu, Bu? Pare naon, pare online cenah. Nah, Waduh, aya pare online segalanya. Online, Pak. Oh, naon atuh? Hibrida aja. Oh, hibrida. Ya Allah, ya Karimnya. Ibu mani baretahun di dieu mah sararae bumina nya. Ah, bujang-bujang. Ya Allah, ya Karim tuh baraya ya. Tuh, Gusti nogo. Oh, pare hibrida ieu teh nya Bu nya. Nah, terus sakilo nage Bapak imah na engkot 200. Sakilo naon? Sakilo benihna. Ya Allah geuning awis. Awis 200 mah yang masih awis. Oh. Kamari mah kena 17. 170? Oh, sakilo. Ya Allah geuning nya nya. Ari rasana kumaha eta, Bu? Sami sareng beasan pare nu sanes gitu? Sanawi oge. Sanes panginten teh aosna. Tah eta nya panginten nya. Nu urang ninggal heula baraya nya. Tah, nah ini dia padinya ya. Ini namanya padi hibrida. Oh, bentukna ge paranjang nya, Bu nya. Paranjang ragu. Panjang terus besar lagi baraya aja. Bapak nu kenging 2 ton. Olah di paling mana, Bu? Ah, eta di mah si ibuna gitu. Oh, ayahnya. Muhun. Apa ditu? Oh, muhun. Mangga atuh ibunya hoyong ninggal-ninggal heula. Mangga, mangga. Punten ya ku abi diwagel waktosna Ibu. Ibu mangga atuh nya. Mangga, mangga. Muhun. Hoyong ninggal-ninggal heula tuh kapalih dituna tuh cenah hoyong nu kenging sabaraha ton. 2 ton tah. Eta ka si ibuna gitu. Oh iya ibuna. Ya Allah ya Karim. Ibu, ari kenging kumaha sehat, Bu? Ari kenging 2 ton mah kabikeun 2 karungnya. Baraya ya, ya Allah. Di mana, Bu? Oh, ka ditunya. Mohon. Mangga atuh, Bu nya hoyong ninggal-ninggal heula ka palih dieuna yo. Oke, baraya ya. Masya Allah, lalega sawah di dieu mah nya. Urang ninggal-ninggal heula ka palih dieuna baraya nya. Kita lihat-lihat dulu. Ini. Dan Masya Allah untuk, oh, untuk sebelah sininya mah baraya. Waduh, Masya Allah nya Ibu. Ka palih dieu mah pare hungkul geuning teh nya. Ya Allah, tidak apa tuh untuk lahan tempatnya itu penuh dengan padi di sini baraya ya. Tuh, Masya Allah. Masya Allah, tabarakallah tuh. Dari situ nyampe ke sini tuh padi semua, luar biasa memang. Masya Allah, tabarakallah ya. Tuh. Oh. Kita lihat dulu untuk yang ke sebelah situnya baraya ya. Karena memang di sini apa tuh sawahnya itu luas-luas baraya ya. Tuh. Masya Allah. Ke bawah juga masih padi ini baraya ya. Nah. Ini yang di bawah. Masya Allah, tabarakallah. Oh iya benar. Nah ini untuk yang ke sebelah sininya baraya ya. Tuh di situ masih ada poe padi baraya ya. Dan untuk lokasi di sini memang betaheun pokoknya asli baraya ya. Sudah banyak padi, terus tempatnya betaheun. Aduh, menikmat apalagi yang akan kita dustakan baraya ya. Masya Allah, tabarakallah. Duh, ya Allah. Ibu, ieu teh nu ibu hungkul. Ya Allah, ya Karim baraya tinggal Masya Allah, tabarakallah. Ibu ti sabaraha kotak ya, Ibu? Ah, kotak ada bakso ujang. Seueur. Kapan aya nama aku jeung pangkat sirik gelut sareng wereng. Oh, astagfirullah Rabbi. Urang teh pabuis benten jeung orangnya. Ya Allah. Nyemprot oge abi teh bane katos aya 4 kali 5 kali na mun ge dietang-etang mah murukeun nyemprot tos sababaraha can lanong-lanong lagi. Tos sabaraha rupa lanong pas dugi ku portas. Ku portas. Alhamdulillah kalanongan anak ieu kacanak teu. Mata kacanak ieu teh. Ieu keng ti sabaraha kotak Ibu keng sakieu? Ah, ikut kan masuk ada benar urang seh lalu lalumpil kitu nya kota kancana di kota ngaramplang ageung arali kota. Ari Ibu sakali panen sok kenging sabaraha ton Bu nuju normal ieu mah. Ari nuju normal mah kenging opat mah. 4 ton? Ya Allah ya Karim. Tina Alam bini 8 kilo eta teh. Tina bini 8 kilo. Oh, da nanamna ieu mah nu 22 hiji ayeuna mah. Oh, kumaha eta carana Bu bisa tiasa kitu tah? Kan nanamna teh di taplak. Nanamna teh mun 2 paling seueur 3. 3 binih na? 3 biji, 3. 3 tangkal? 3 tangkal, 2 tangkal, 1 tangkal. Oh, tapi kok bisa jadi Tapi sakal satangkal teh nya aya 40 tanggo jadi susah. 40 tangkal gitu. Nuhun, jadi teu ka cepeng sa dapur teh. Tina sadapur. Nuhun. Allah, Robi. Jadi piara anak sanes patokan tanem gitu. Ai tanem nama gitu. Eta kumaha rahasiana tiasa kitu, Bu? Ai rahasiana mah apa pedamelan urang we di eta. Di coho kan? Di coho gitu. Ah, itu coho teh sabaraha. Tos saminggu diberak 15 dinten dikocekeun. Tos sasih dikocekeun deui. Diawur deui mun kira eta. Dikocekeun deui 2 kali, 2 kali ka 3 ta. Ibu biasana 40 dinten teh tos eta teh berak deui. Dugi ka dipanen ti mimiti nanam eta sok seep sabaraha juta, Ibu, penghasilan semacam tina gemuk muruhkeun teh? Eta ku abi eta seep 6 jutaan. 6 jutaan sareng muruhkeun padamal teh. Ya Allah ya Karim, tapi hasilna memuaskan nya punya. Tapi lamun dietangkeun ku harga ayeuna mah kenging 2 ton upamana teh. Muhun. 2 ton harga ayeuna mah 700 upamana sajuta. Bahkan 14 jutaan aya gitu. Wah, atuh sanes aya dinya, Bu, langkung Kinten gitu. Langkung ti nengah eta mah nya. Kinten. Alhamdulillah. Meser ku binih kieu teh, lamun ku binih ti kamari mah 10 wae, ku binih urang mah. Ari ieu nya binih naon atuh, Bu, yuk? Besok kenging meser hibrida ya. Oh. Ari kelebihanna hibrida naon, Bu, atuh, Bu? Eta. Jadi muhun jadi sae we kitu ditanamkeun mun hiji-hiji dua sikit dua dataka tilu tanggal jadi sae. Ngarekahan gitu pentennya. Ukuran Oh, gitu. Kelebihanna teh nya punya. Muhun ya Allah. Ari ibu sareng saha di dieu, Bu? Sareng bapak? Muhun. Ari putra kudu sabaraha, Ibu? Opat. Alhamdulillah tos narika sadayana. Tos tos paruteraan sadayana. Alhamdulillahnya bunya. Ari ieu ku nyalira ibu panena, Bu? Sur ku batur caranakna mah. Gue caranakna mah intinya. Ya. Biasa nyeranak batur. Ibu ieu mah upami kan ayeuna teh nuju awon yeuh. Nanti panen teh. Muhun ana teh nuju awon. Lagi batur mah nuju ararawon gitu abi sakinten abi gitu cepat. Upami ayeuna nuju awon kieu kenging sakumaha teh, Bu, teh penghasilanna? Kamari teh kenging teh 2,5 ton kotor. 2,5 ton? Ya Allah, ya Karim. Kenging. Luar biasa nih. Alhamdulillah gitu. Jadi rahasia nanti kumaha, Bu, taman ame sahabat tererangeun gitu, Ibu. Mohon rahasiana supados saya teh gitu tah. Sering ngarawat atau napi kumaha gitu tah, Bu? Sering ngarawatna, kira di mun dina caina, kedah kenging sering terus tadi saatan. Jadi teh kenging salurna gitu. Anu intina mah sering dirawat di Nah, gitu pointennya punya. Ya tingali ya, ya teh kira kedah semprot disemprot. Ulah semproteun leos nyuhunnya muhun deres pisannya punya. Muhun Ibu hatur nuhun, punten namina ieu teh abi teh can kenalan, Ibu. Namina? Ibu Lilis. Oh, Ibu Lilis nya, muhun ya Allah ya Karim. Alhamdulillah abi tiasa silaturahmi ka dieu nya punya. Muhun. Mangga atuh ibunya. Muhun hapunten abi ngomong. Hatur nuhun, Ibu. Muhun. Aya di bumi. Hatur nuhun, Ibu, muhun nuhun. Mangga, Ibu. Assalamualaikum. Salam. Alhamdulillah baraya ya. Saya itu bisa berkunjung dengan dan bisa bersilaturahmi sama Ibu Lilis, dan untuk padinya waduh Masya Allah luar biasa ya. Dan katanya untuk rahasianya ya terutamanya kita rajin merawatnya gitu baraya ya. Jangan cebleos nyabunya. Gitu baraya ya. Jangan, penting kalau padi kita mau bagus ya kita harus sering merawatnya gitu baraya ya. Dan untuk nanamnya juga katanya cuman 3 apa tuh 3 tangkal gitu baraya. Tapi nanti kalau udah waktu panen itu menjadi dikepel begini juga sampai tidak kekepel gitu katanya baraya ya. Gitu aja baraya ya. Dan ini untuk padi-padinya baraya. Masya Allah luar biasa memang. Masya Allah tabarakallah. Oke baraya, mungkin perjalanan kali ini saya akhiri sampai sini saja dulu. Terima kasih yang sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.